Lindung abdi ka Gusti tina pirang-pirang godaan setan nu dilaknat. Kalayan nyebat asma-Na Allah nu kagungan sifat murah sifat asih. Maksad medar carita wayang nu jadi perlambang hirup manusia nu gelar di marcapada.
anu dipipindingan ku silip sinir di halangan ku siloka sasmita kalayan dirimunan ku simul guareun zaman kiwari anu aya patula patalina sareng kawajiban manusia wireh manusia diwajibkeun tapakur tadakur sareng tasyakur margi ieu lalampahan pawayangan teh teu kirang sareng teu langkung nyaritakeun salah jeung bener adil jeung murka hasil nulis para wali anu direka ku para pujangga disusun kurja malinuhung silip sinir siloka sasmita jeung simul eta anu mininganana dugi ka disebat seni pawayangan adiluhung nyaritakeun kalangkang manusia katsarios di negara Amarta di wewengkon Madukara di pakampunganana kampung nyingkur sisi gunung hejo lemok dangdaunan rajegna tutuwuhan curcor cai nu harerang marga satwa di sarada manuk gede manuk leutik pasliwer tawis negara subur makmur gemah ripahlo Cinawi aman santosa Kertalaharja sepi paling towong rampok nu digawe simpe hate kaum buruhan teripu karyawan samisarna watak wantos raja negara Raja Adil Plamarta nyata Prabu Yudhistira sekeseler Barata nyata putrana Pandu Dewanata Swargi Semanurah putra Pawana salahku sesepuh ieu pakampungan Tumaritis ngahaja ngahaturanan linggih astra jingga landawala Semar Yawinangun Semar Yawinangun Semar kuncung pakuning alam Semar kuncung danarul siti bentar kang puputra kang Desa Kenagorowong hiji sepuh nu parantos kasipuh ku pangaweruh nyaeta kakasih Ki Sabda Palon atanapi Semar Badranaya ngahaturanan linggih astra jingga dawala
ngantos aya di payunan Semar Badranaya ngantos kana dawuh Semar Badranaya kitu kaayaanana kunirahangan di kakawadaling lisan mekaten pengandikanipun tageni syukur yang anaking jimat awaking astra jingga dawala anu payus di piagul kalayan dipireus ku dewek yap kaharep yang nampi nuhun kana pembage sepuh kalayan atuh unyuk sumangat tansah diajeng-ajeng ieu teh purwa bokap ngahaturanan linggih teh aya pikeun saeunaon ieu teh tansah diajeng-ajeng buya aya naon ieu teh kusimar jeung si sangkon nya tiasa riung mungpulung kieu ieu oh syukur jang kieu dulu ucuk saperkara dewek teh sono cuh sami kaduana ti eta memang ieu teh aya hal-hal anu baris ditepikeun ya anu baris dipadungdengkeun ngeunaan hirupe jeung kahirupan urang sapopoe leres sumuhun Pak naon sabab da urang teh lain asli penduduk Tumaritis sanajan ngaku jelema penduduk di dieu kelemur di dieu padahal asli nama urang teh di akhirat asli nama dari urang Cikoneng boh ngaku urang Cikoneng bojong soang tetapi pakamulang ka asalna ciri naon ieu wujud dituntut ku waktu awak diala ku mangsa diri diciwitan wanci dina harti urang sararea ku melenang di alam dunya teh hiji waktu mah bakal pinangih jeung poe akhir anu ngandung harti poe pamungkas raga ditinggal ke nyawa maot pingaraneunana eta mah da parantos jadi katang tos ada tadina lebah dieu balik pe kana pokok yen urang salaku manusia anu hirup di alam dunya teh sabenerna mah ucu ngabogaan pancen tinu kagungan urang tinu merbeng alam naon pancen teh Pak pancen urang di dunya teh teu aya kajaba lamun nyokot kana katerangan yen pangeran moal pati-pati ngayakeun jin jeung manusia lian tipikeun ngabdi ka anjeunna pikeun ibadah ka anjeunna ari nu disebut ibadah teh migawe pagawean anu eta pagawean teh luyu jeung skenariona jeung eta pagawean teh bakal ngahasilkeun salametna dunya jeung akhirat tuh leres nya kantenan lintang ti urang teh kudu ngabuktikeun dina gawe ngabuktikeun dina amal sapopoe sabab aya nu leuwih alus tibatan dakwah naon amal cenah anu bakal nepi mah eta urang sararea cenah geuningan urang teh datang sorangan datang buligir balik buligir di boehan ge kudu hirup iwati urang teh mawa amal ka itu teh ya
ngomong teh teu napak sia. Nama ke teu napak da umum, ari umum mah beda deui jeung absolut. Nah, nek ditentang umum lain nentang aing ngomongan sia cing lempeng ngomong teh. Urusan prinsip yang malah kojitu munapuroda ngali gincing dulu balik ka itu teh teu sanak teu keluarga teu mang teu alo teu solenang acan diboehan ge kudu hirup pake jeung mawa amal kos nu ongkos teu mawa naon-naon. Ha atuh rek ngomongna kudu kumaha ninggalkeun amal. Lain mawa nih. Boh hade boh goreng. Di ditu mah akibat. Gitu. Kapan aya paribasana geuning gajah paeh maungna gading belangna maung kana gajahkeun. Cucungik sia mah. Ini pabeuli nyarita hayang. Aing ngomong hayang. Naon atuh lempengkeun. Mirakat retah teh. Da si ieu mah ai kabatur nentang ai manehna awut-awutan. Bener. Ono ngarawan teh gitu. Heuh panglempengkeun. Panglempengkeun. Kapan amal ma'ruf nahi mungkar teh di dieu. Sok atuh pangmenerkeun. Gajah teh ninggal. Gajah paeh ninggalkeun gadingna, maung paeh ninggalkeun belangna, manusia paeh ninggalkeun amal anu hade tak geuning. Kumaha be teh? Kitu. Gajah. Cing, cek si laing. Gajah. Ama anu goreng Gajah. karena gajah gadingan, Gajah. maung belangna digadingkeun, Gadingna amal hade karena gajah, gadingna dijeun. maung. Geus. Geus era. Era sia. Era ke si api oman era. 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 Getak kitu we cinekna mah urang teh kudu ninggalkeun amal anu hade. Tah. Tingali we kana sejarah. Jumu. Moal bisa riung mumpulung kieu urang lamun napak tilas teh mah tanpa urang merdeka. Nyoreang alam katukang bisa nak muncul nak merdeka teh ieu teh tina amal-amal karuhun urang dina mangsa ngarebut kamerdekaan negara tina tangan jajahan. Gitu. Mangna bisa riung mumpul. Cirikna tuh tingali tutunggul nu parentul nu tugur di luhur kubur tetenger nu hempak di taman pahlawan eta teh lain tutunggul tempat pamunyungan lain tetenger tempat pamujaan tapi harewos beja ka urang sararea nyaeta pikeun neluskeun bajuang dina alam merdeka ku cara karya anu terpuji ku cara karya anu nyata. Jadi realisasi tina ieu kamerdekaan teh urang sararea ge kudu bajuang. Sia ku amal-amal anu hade ulah loba saur tanpa bukur, ulah loba carita tanpa nyata, da anu penting dina zaman kiwari mah kanyataan. Ulah hirup cek urang kalere teh mah nepi ka jadi anggota NATO. Ngau jauh-jauh teu nyambung. Teu nyambung NATO mah da North Atlantic Treaty Organization. Organisasi Pertahanan Atlantik Utara tah NATO dewek mah beda. Naon? No action talk only. Hartina teh loba saur tanpa bukur, loba carita tanpa nyata. Da anu penting mah kanyataan. Eta sedikit bicara banyak kerja. Sedikit bicara banyak kerja tuh. Nyata. Pok pek prak. Pok nu ngomong pek pikiran, prak pigawe. Kakara boga ngaran tina naon tina karya. Dah jadi gawe bener Pak. What is the meaning of name? Apa arti sebuah nama tanpa karya? Tuh. Ulah diperingati we tahu. Nya
nya diperingati ulang tahun gerak ayo ngapoe teu malah memperingati teh hura-hura teh taleler tah nya nu mawi kolot baheula nyieun simul geuningan dina ulang tahun kemerdekaan teh maka jeung aya main rebutan gua enak ge memeh main rebutan teh geus sing rebut wae perebut kedudukan, perebut pangkat, perebut jabatan. Oh, silih siku, silih jejek geuning bari sabangsa teh. Aya tarik tambang nih. Padahal ku siniri kitu ge teh. Jeung aya aneh aya nama tibalik ujang. Tibalikna kumaha? Baheula mah karuhun urang bajoang paeh poso. Nepi kakatangkap ku penjajah us kana obag dibui dijariji besi jelegur teh merdeka ai kaluar ti pangbuian teh pada ngangkat jadi pejabat tina dibui teh didasi baheula mah tah aya nama lain didasi heula tuluy dibui aya nama dasi ngamal balik tuluy dinejar. Aya nama pejabat heula tuluy diobang ka ituna teh. Geus gara roblog ge meureun Pak. Nya. Nah bet atuh geuning. Heuh aneh we aneh ayeuna mah pan ai hutan teh pan aya menteri na menteri kahutanan, agama aya menteri agama. Da baheula mah Pak leuweung teu dijaga. Da awet atuh ai saprak dijaga bet jadi beak. Aneh jadi loba pagar makan tanaman mun cara ngotan nya eta didenge-denge teh deui di departemen agama aya oknum anu ngakan duit dana umat abadi pan goblok kacidah deui bari eta teh agama religius anu aya patula patalina jeung moral tapi aya pupuhna teu bermoral ai pupuhna teu bermoral nuhun panggih ayeuna hareupeun abdi dari Dagor suka ngirugna abdi eta mah kagila-gila teding aneh abdi mana lain aneh su ieu teh hiji beja nanakeun ajab-ajab anu keuna ka ieu nagara teh kajadian anu keuna ka ieu nagara teh eta teh mangrupa ajab kitu tingali dina katerangan mun maneh nyukurkeun kana eta nikmat kami maka eta nikmat tamah deui ngan sabalikna lamun maneh teu nyukurkeun maneh bakal anjog jeung hiji ajab anu leuwih banget ujug nya tsunami mah kahuruan mah biji leutak mah banjir mah angin mah bener kamanan alah iya nya Pak dek nyalahkeun saha karengeng ku dedengean dek nyalahkeun saha nyabongan urang we jelema-jelemana teu ngagara rugu ai bongan mah bongan bangkong montong sok tutudinganan jauh-jauh oke ka bang ai nu boga bleg dosa jelema ai nu dituding bangkong kumaha lamun bangkong demo ke bangkong teder ngayakeun sidang pleno di antarana belentuk bangkong korodok bangkong hejo bancet ngarariung teu ngeunah ku jelema aya nu ngaruksak jelema aya nu dingkeun ka bangkong di antarana bangkong oman bongan bangkong jang bongan bangkong kumaha bongan bangkong kacai teu dimanikeun bongan hirup bararohong pasini teu dijadikeun bangkong di kongkorong kujang kacai ngajingjing cameti bongan hirup loba ngabokong jeung ngabohong ti tukang kana janji teu bisa nepati uluh nya heuh nya teh bangkong di kongkorong aya si nunuk henteu tuh nepi we karaeng disebutna we rorongkeng
lorongkeng tina harengheng ku dedengean naon sabab ieu teh bangkongna masih keneh ngajedog di jero liang bisa cekolot baheula baka tentrem ieu nagara lamun bangkong geus ngaheum-heum liang anu saralah teh eta bongana ti lawang ninggal ka jalan ngaran-ngaran ti lawang ninggal ka jalan mah da sanes deui saha pijalmeunana grepek nu embung ka geleng anu hayang ka geleng roda padahal urang di dieu teh kageleng teh ku roda alam ngan bongana atuh da ti lawang ninggal ka jalan coba lamun ti jalan ninggal ka lawang mah tah hartina teh bangkong ngaheum-heum liangna ke solusina kumaha teh ka aya nagara teh ye solusi naon jig-jig teu nyambung atuh pan solusi mah anu sok newakan mobil geuningan STNK di eta mah polisi atuh degekeun sia bisa didagor ke bae solusi jeung polisi teh jauh solusi teh jalan keluar kumaha ieu cing da kudu sarerea atuh moal bisa sewang-sewang eta atuh da manunggal kesatuan jeung persatuan ngan ukur jadi slogan we kanyataanna mah da papisah geus sok da sewang-sewang oh sapu ayeuna leupas tina sabeungkeutan da kahancuran kitu ge nya jadi jalan keluar teh urang sararea cekolot baheula bisa bakal ngawujud dina sagala rupa widang asal dina otawa nu meusian ieu nagara teh nyaeta ku budak angon bisa nagara bakal pinangih jeung waluya tapi nu meusianana teh kudu ku budak angon heueuh ujang kumaha itu ngalilieur batur ai bokap ngalilieur kumaha jang jelema teh nu palalinter itu teh anu bergelar cing rasional bicara teh itu teh jelema teh nu palalinter anu dijadikeun pamimpin anu dijadikeun pejabat teh nu pinter geus hampir teu becus komo budak angon kudu napak ngomong teh konselin aki-aki we lain hahaha budak angon ucu tah di dieu urang cing apa kana ilmu palasipah palasipah teh naon filosofi falsafah ya bid'ah falsafah nanahaun da sia mah kitu cegekan hirup teh sia bari teu ngarti bari sia ge teu ngarti deui ya bener teh aya bener ceuk Allah disebutna mutlak absolut dogmatis aya bener ceuk ilmiah aya bener ceuk falsafah aya bener ceuk umum dengekeun sia aya bener ceuk umum kadang-kadang patongong-tongong jeung ceuk ilmiah contohna sok umumna di urang nyarita panon poe bijil ti mana ciwetan yakin leres ceuk saha ya umum ge nyarita atuh bijilna ti ciwetan tah ceuk ilmiah mah henteu kitu nah kumaha gitu da panon poe mah cicing
da bumi numui kapan rasaan mau orang tepan sidik di wetan air rasaan lain rasa gitu jauh tina rasaan iya nah atuh geuning da bumi nu muih panon poe mah cicing nya iya tah aya deui ceuk falsafah kumaha cenah sabenerna panon poe teh geus biji ti kulon ayeuna teh tuh mau jauh tah jauh ceuk kolot ulah nuduh kanu jauh ulah nyawang kanu anggang nu caket gera raketan nu deket gera deheusan moal jauh tina wujud moal anggang tina awak aya naon jeung aya saha dina wujud urang gera prak gera panggihan cirina satangtung diri geuning kitu eta mun jauh-jauhna teh ayeuna panon poe biji tewetan kumaha maksudna heuh dibacana ku falsafah tah ilmu teh nah ai falsafah ilmu saha yo dibidahkeun teh babatok sia mangeran kagolongan sia teh bener cing Allah mangeran megrasok mangeran kana gulungan jadi panon poe teh biji ti kulon ayeuna teh maha tah ceuk falsafah teh kumaha kieu jang panon poe biji ti kulon teh sing sok buktikeun jelaskeun abeh ngalalarti da ieu teh sesa-sesa penjajah teh urang teh jadi barutek barelet jadi bangsa nu sensitif teu kaopan teu payaan geuning baheulana da ku penjajah teu meunang sakola jadi bararodo bodona teh dikatotoloyo rajin pinter kabalinger di tah panon poe biji ti kulon teh ari panon poe teh kahirupan tak kahirupan bangsa urang teh ayeuna geus ngandalkeun urang barat ai barat mana kulon tuh matak panon poe biji ti kulon jadi barat-baratan bangsa urang teh geus ka barat-baratan hahargaan kumaha ceuk dolar adat-adatan kumaha ceuk urang barat bener pakaian kahakanan budayana segalana teh kanginum-nginum inum mah ge nurutan urang barat da aya kesenian jeung budaya urang barat anu aya gelar di urang teu afdol mun teu bari mabok tuluy diserang ku papakean barudak gadis we ayeuna geuning dibonceng ku motor dan tungirna teh kadeuleu atuh kata mah turun tina angkot tina angkot bari leumpang teh geuning buja teh kadeuleu leung lamun teu sing kajoan untungna teh tuh korban mode tadeuleu geus ka barat-baratannya muing mane malalesit bujang teu sangka ada wala bapak aing profesor le bicarana akademis euy urang teu kapikir nya kek wah menyaan nepi ka dinya kadaharan teh nya wah nya leres ai turun tina cantina kahakanan bangsa urang ayeuna geus gengsi ngakan kulub ganyol dan nu dihakana hambur duit ger pasea fried chicken Dunkin donut hot dog bisa malahan ditawaran karedok eta ku dewek barudak ayeuna apa itu korodok gitu ini mau peuyeum ini peuyeum apa itu peuyeum bener nya naudzubillah summa naudzubillah bangsa urang ya Pak tapi ka diluli-lulinya asli geus eueuh aslina kan
ayeuna geus jadi bahan komoditas ka kampung-kampung ektasi magadon sabu-sabu sedangkan eta anu keunana teh deui nonoman pemuda sedangkan pemuda teh sok diayakeun sumpah sataun sakali sumpah pemuda mana buktina mana tulang tonggong negara teh anu disebut harapan bangsa teh anu disebut harapan bangsa teh mana dedeh bangsa urangnya Pak dedeh teuing cu da eta budayana atuh da sedangkeun naon martabat hiji bangsa bisa diukur tina budayana lamun budayana geus awut-awutan ruksak bangsana heulaanan budaya nu pangkolotna di tiap-tiap daerah teh bahasa tak urang teh geus kaleugitan basa urang budayana naon baheula mah da zaman dewek di SR basa Sunda teh diajarkeun unak usuk basa panyungsi basa bener naudzubillah summa naudzubillah bangsa urang ya Pak tapi ka diluli-lulinya asli geus eueuh aslina kan ayeuna geus jadi bahan komoditas ka kampung-kampung ektasi magadon sabu-sabu sedangkan eta anu keunana teh deui nonoman pemuda sedangkan pemuda teh sok diayakeun sumpah sataun sakali sumpah pemuda mana buktina mana tulang tonggong negara teh anu disebut harapan bangsa teh anu disebut harapan bangsa teh mana dedeh bangsa urangnya Pak dedeh teuing cu da eta budayana atuh da sedangkeun naon martabat hiji bangsa bisa diukur tina budayana lamun budayana geus awut-awutan ruksak bangsana heulaanan budaya nu pangkolotna di tiap-tiap daerah teh bahasa tak urang teh geus kaleugitan basa urang budayana naon baheula mah da zaman dewek di SR basa Sunda teh diajarkeun unak usuk basa panyungsi basa bener wawangsalan ayeuna mah tong boro muridna guruna oge kadang-kadang awut-awutan basa Sunda teh geus babaca geus gengsi deui ngomong basa Sunda teh bari jeung daharnya di Sunda nya leres Bapak kacekok ayeuna teh urang teh ku modernisasi ku teknologi KPPN teuing ayeuna we di imah kitu di imah da lain salah barudak sebenarnya mah dan ninggal dina keterangan mah kulu mauludin yuladu ala fitrah yen sakabeh nu dilahirkeun ka alam dunya dengan keadaan bersih eta mah kumaha inung bapana dek dinasranikeun dek diyahudikeun da ayeuna mah kumaha atuh da barudak teh di imah dicekok ku PS da baheula mah diburuan teh main keleci bubuyan galah gatrik conah sasalimpetan oray-orayan ayeuna mah da PS we tong borok make jeung deungeun-deungeun anak dalang disadiakeun wayang kalah dijejak ai wayang teh geuning kalah disumputkeun kalah dijual gamelan di kilo tawang deui kanu tadi ulah ngabutut bangkong naon yen bisa ieu waluya nagara tapi nu nyicinganana budak angon maya ai budak teh lain budak ololeho tapi ai budak di dieu nyaeta anu salilana ngabdi nu salilana ngabdi lamun
jelema pinuh ku pengabdian lahir kaulaning Gusti batin kaulaning Maha Agung tah nu kitu deuleu naon sababna sabab janji pangeran dina katerangan memeh wa iya kana stain naon heula iya kana budu pengabdian heula jadi budak di dieu teh anu ngabdi sabab nu ngabdi mah moal jauh tina pitulung bener jadi lempeng jeung keterangannya tah iya kana budu teh heueuh ai angon tah ieu teh sabenerna jelema teh geus teu bisa ngangon hawa nafsuna ai ngomong dek sunah rasul padahal rasul pangeran teh kantos jadi budak angon heula iya ya Pak tah artinya cing atuh cing kaangon eta hawa nafsu sabab naon moal aya nu leuwih berat tibatan perang silih teh mah nyaeta merangan hawa nafsu anu kawengku ku dadana sewang-sewang gitu nuhun Bapak paingan eta nya ceuk aing ge Bapak aing mah batok bulu isi madu mutiara tertimbun deh ieu nya leres Pak Bapak teh keur abdi mah harta karun nya harta karun tertimbun kitu jang bener nu mawi dewek bisi dewek isu pageto paeh ya ulah waka Pak ulah waka Pak can tamat abdi teh ilmu teh ih ngaran-ngaran umur ucu ulah waka Pak heueuh ngabdi ieu can kawin ongko abdi teh bisi ai geus kitu mangga harewosan kana silih-silaing anu bakal jadi doraka pisan mah nyaeta di mana si lain geus ngadenge hukum geus ngadenge katerangan tuluy teu dipigawe ai dewek mangan ukur nepikeun digugu nuhun henteu urusan sewang-sewang mun teh mah dewek teu digugu ku si lain moal amak da urusan si lain aya jelema nu teu digugu ning ambek belikan teh nepikeun mah nepikeun digugu nuhun teu paduli teuing nya nya Pak bebas alhamdulillah Pak nuhun Pak brai we hulu teh ieu abdi nuhun Pak nya tak kitu cum dek mi HP dewek teh sisir jeung minyak kana pribadi kade kaansloman leungeun mi HP pikir jeung niat kade kaangsonan deungeun bisi kalalanyoan nyawa ceuk urang wetan mah ojo leno sampean ojo neko-neko sampean ceuk urang Madura ulah terlena hirup teh leres kitu jang nuhun Pak ngagebrai abdi tak kitu kade jang kade entong make jeung mikiran batur usaha maju batur bangkrut anu penting mah ilaing we heula nurulung kagering-gering mikiran batur keluarga naon resep jang biasa nu kacanggung tak kitu jang nuhun Pak tayeuna mah balik we kana obrolan anu pokok naon atuh Bapak teh kieu king kumaha atuh ieu teh Pak jadi dewek pang nyalukan ilaing teh geuning aya maksud tertentu juga nyaeta dewek teh ngabogaan maksud
tapi ieu maksud teh mat lamun teu satuju ulah nepi ka nimulkeun papaseaan lamun satuju tuturkeun kandungan hati amanat anu jadi kandungan nya hati ngan meureun dewek terek menta kamandang ti si lain gitu cing sok coba itulah mempeng rada cerah sok kayaknya kewe santai santai sok atuh kanya nu deuk hayang naon atuh kieu nya sakali deui mun teu satuju ka dewek ulah nimulkeun hal-hal nu teu diharepkeun nya naon atuh teh pangna iluk inung si lain diinitkeun ka sekar mume jeung si gareng dewek teh sabenerna mah hayang boga pamajikan deui kita nunggu kerana atuh pertamanya kadenge naon eta ku si lain kadenge bubuyut sia bieu ngomong nah aya kumaha be teh Pak sakali deui dewek teh dek boga pamajikan deui ta ieu teh kulantaran diridoan ku inung si lain kumaha ku kupingan bapak palai garwaan deui cinek nama bade ngamadu bade ngawayuh bapak teh ada mogor teh dek mogor cing kanya komentaran kanya tageus gede urang teh tah kitu hari eta awewena teh kurang pertapan banyukan sana kakasihna teh Dewi Milaningrum geus aya nu dicita-cita tah di eta pertapan teh aya mawar bodas waduh ku dewek dek dijugjug kolot eta make jeung mawar bodas teh alah dek mapai jalan satapak ngajugjug ka hiji lemur teu karasa capena sabab aya nu diteang hujan angin dodar gelap taya pisan keur ngiuhan sanajan awak rancucut teu paduli ka jeung teuing nu penting mah asal nepi ka tempat anu dituju dek ngalongok anu ngora sugan anu kolot teu nyusul anu kolot teh dibejaan ku batur oh gitu tah gitu deh menta diantar kai lain dewek dek pojoan deui komentar si lain kumaha idem sok ke aka idem ngiringan wae ka aka idem ayeuna mah zaman demokrasi terbuka masina baheula demokrasi teh disimpingan disunatan tapi punten ye sok pongan disuhunkeun tadi disuhunkeun kamandang kumaha cek si lain henteu abdi mah teu satuju naon upami bapa ina garwaan deui bade ngawayuh abdi teu satuju sabab tos aya sabab moal pati-pati atuh logikana oge atuh da ayeuna kaayaan bapa teh teu sarua jeung Pak Haji Apo nya benar artinya bapak itu tidak nalipak maneh jadi nurus tunyung disebutna nurus tunyung teu ngukur ka kujur teu nilih kaayaan ku barudak ngora nepi ka mung eleh peta hayang anu ngora bapak bade garwaan deui ma oge can disenangkeun ku bapak teh cacak hiji teh umur 2
bari mate putri raja di negara Sekar Mume nepi ka waduh luar biasa itulah istri sejati teh emak hese geulis banding we jeung Dewi Subadra Megar Wadunungan Yuswa jauh jeung bapak jeung Dewi Nunuk sarta saeutik ayeuna dicacana ku bapa kadi eta emak luar biasa da puguh meureun uninga mama da pinuh pendidikan rohani jeung jasmani ngaran-ngaran kanu jadi salaki hartina pangeran dunya terpelajar berpendidikan goreng-goreng anak raja anak yang orang pertapan deui Uma bade ku bapa bade dipangwayuhkeun bapa bade nikah deui ayeuna ka saha tadi teh Dewi Nilaningrum ti pertapan Banyukan sana tah rarasaan bapa teh kasep henteu cingeun teung atuh geus dipikirkeun akibatna gitu nah teu diemutkeun mamalana atawa tuduhan batur we malah tatangga can ayeuna tuduhan batur tatangga coba itu Semar nepi ka kitu kalakuan eueuh turutaneun batur bener eueuh tuturkeuneun anak nyeuceuheu sedangkeun katinggal ku abdi bapa teh pas teu kasep ditinggal ti kajauhan bapa teh jiga pinguin kakablek ngomong haji apo pantes segala aya rarai percis emer bahe nyuruh video gitu tong sok kitu bokap eling beh dar sore teu isu hayang nyanung nyawa aduh kacida moal aya nu ngelingan deungeun-deungeun mah naon sababna sabab abdi mah ninga gerak-gerik mah sumujudna ka bapa anu luar biasa naon kakirangan emak geresok emak teh sakaligus di mana bapa teu damang emak jadi suster di mana bapa nyari awak emak sakaligus jadi tukang pijet di mana emak bapa palai tuang leueut emak sakaligus jadi koki jadi pelayan di mana bapa ayeuna kotor anggeanana emak sakaligus jadi babu tukang nyesel sumujud ka bapa teh teu ngijing sila bengkok sinemah sopan santun ramah tamah DP hadap asor kari-kari ku bapa ayeuna rek dipangwayuhkeun cing gableg pucus Mar ulu can pernah kadang kasar nyarios oge tong kitu teuing yah geus gede aing teh nu gareuleuh geura waduh moal teu puas da awewe mah kitu keneh atuh da teh mah ukuran nafsu bapa tadi sasauran ngeunaan bag-bagan hukum agama boh negara nepi ka eces jentre pertela ngemang boleh napak kana sarupa maka yang bisa ngangun hawa nafsu nanti kari-kari ayeuna bapa kalakuan kitu ilmu ajub ilmu lilin ai ka baturnya angan manehna leeh jauh jeung dicaritakeun eta di cenah kudu anu toja iya ieu teh sareng anu disaurkeun ku bokap tadi bari jeung ka anak teh sareng nitah nyandung nah dikira cepot teh milu ngarojong kana kapalai bapa nu samodaya kitu rek nyeri emas sanajan emak inung sampeurang abdi yeuh da karasa ku abdi kanyaahna di mana si cepot kalinging panas tiris abdi eling-eling teh anu geus naplok anu haneut dikompres ta ku emak bari diceungceurikan diusapan teu ragab deui ujang anaking tong geuring ucu emak tah teu aya dunya kinasihan hayang naon ujang teh teu pira abdi teh baheula teh hayang pes pajaplang ku bapa geuning kalah dicarek cobi galih Pak ulah sok kitu kalakuan teh nah hate teh boga duit mah tong dikawin ye dewek mah sunah rasul jang ya elah eta ngomong kawinkeun wae kitu ka domah Pak Haji Apo nu bikang tuman aing mah maka jeung hayang nyanung teh
terus sok ya inung silaing teh moal kapalang ku dewek terek digebruskeun ka sawarga Firdaus dulu sawarga Firdaus teh pitempateun awewe nu nitah nyanung ka salakina itu si belegu garwa Rasul abdi sekiai dongeng ye naon garwa Rasul oge dipangwayuhkeun ka pungkur nya ngaridoan tapi ku panas-panasna hate eta di mana saroge bade kilir dugi kanyarane cenah kana tangka cau nepi ka garing tangka cauna ku panas-panasna hate nah di Arab aya tangka cau beja aing oge da nyarane na keur dilembang ari teh tong sok kitu be eling atuh buya tah kitu ngomentaran sia teh lain ngebetem we care aki-aki 7 mulut aja si kalalanyoan kita nafsu teh mun ngaberung gitu di Bandungan teh melengkung bekas nyalaan heuh syukur jang ditarima ku dewek kanyaah silaing ka indung ilaing tapi ke bapak rek ngawayuh heudeuk itu nyikah paingan eta uga isuk-isuk ngajus leunca we terus leunca jeung takokak teh digedekeun leunca takokak dina sakuna teh kuda laut akar jame nu kitu we nu digugulung teh aki-aki awak sakitu bebeng teh leuheung lamun bisa karecek marmot goblok sia bobogaan tiul cenah tah nuhun nanakeun hak silaing teh geus dewasa kanyaah ilaing ka inung ilaing syukur tapi da ieu mah kumaha jang hate ngaranna ge hate dipangpalerkeun ge hese wah cilaka geus kitu mah euy mapatahan kanu beger mah abus wah pajarkeun teh ridoeun cenah mah dipangnyandungkeun geuning eta pipi ngagaralang meureun dicakar mana kitu ge bina-bina teuing mun teu kabeh pucus merek kedawang aki-aki teh tong diumar teuing nafsu teh mar syukur make ugeran gitu kan dewek ayeuna dek init bisi rek nganteur nuhun henteu keun bae dewek we sorangan lalu deungnya wa antep mak tah bakal ka urang nyorot abong kena cenah ka aing teh inung sampeuran ta eta kah omongan eta nu dihinarkeun teh sarwana jeung bapana teh cenah sakompet taun jadi keukeuh bapa teh bade ngawayuh mangga wilujeng mudah-mudahan we ya rumah tanggana cing hancur edan init aing deuleu antep nya we ya moal dituturkeun bohong tah semar-semar ya winangnong ya winangun naon Semar kuncung danar wulung wah anak Siti Bentar teh bohong pajarkeun teh lurah Semar kuda Pak Haji Apo kuda pawana kuda Sipawan Bapak Bandara Soekarno-Hatta Bapak Bandara ku anak genti ini mah diruksak batin emak awewe ngaranna ge awewe atuh urang kumaha rarasaan emak ka manehna kanu jadi bapak ka bapak urang sidik emak mah
gawe damana geus luar biasa ulun kumaula daya nyebat harorea manjeun teuing gaulna jeung saha bapak aing jadi kitu euy bukan api oma oh teuing meureun tukang gambang jeung ada mah si eta anu cereumeuh mah eta ngan hiji atawa jigana bisa jadi teh bebarengan wae jeung Menteri UU bisa jadi aduh aing nepi ka kieu euy saha Menteri UU teh Menteri Kehewanan kumaha atuh nya teuing paduli teuing wau jeung guyur teh mana kitu ge ulah naon ubar stres euy sok gunakeun kana jurus teh Bro olahraga paling siling lah Bro ngatu guyur si teh lain cecengiran wae siling teh Tomo nyangakeun ieu ka Bapak Kepala Desa Tegaluar Ketua KNPI ongkos teh Wilujeng Sumping sae dah nyilakakeun sia teh
atuh. Ku kabina-bina teh guyur ieu teh ahli seni wungkul sia teh. Nepi ka dianggap naon sia teh. Kurang sa wilah bi teh. Dengekeun aing dengekeun. Syarikaya kemang raja kemang monteng di astana. Tuh. Gandru. Iya mah gandru. Muni jauh atuh. Sok. Jadi aneh. Dina eta we. Dadung. Jadinya mimitina. Sarapet. Iya, bagus. Yang puas ya mah. Dari tamulan. Tenang, ayah. Aing nyaho ngarti aing oge. Mana japo cenah teh kitu maksudna mah. Ngarti aing oge. Burukeun tenang. Nya aing nyaho kana basa trompet. Padahal cek tukang trompet tah aing ngajang ngising nya pada maksudna mah. Daing telang layangan kabur. Itu namanya mempermainkan aku. Memperdaya aku. Rum.
Gusti tina pirang-pirang godaan setan nu dilana Babarwete samia rempelku samia pang-pang sekar mekar inggalike si pandan aru banglus lampakipun ieu Semar tikangangan astra jinga dawala nyawangkeun bade ngajug-jugnya tengah lamar ka pertapan banyukan sana putrina sang pandita mana sidik kakasih Dewi Nilaningrum anu kiwari jadi inceran kaum jajaka margiku kagelisanan teu aya hiji lalaki anu teu katarik kata jika pati-pati para nonoman nu kaedanan ku kagelisan ieu sang putri
atuh beja ku kagelisanana sanajan karek beja oge parantos katari kataji kapati-pati ya eta beja tina sajengka jadi sabde pak yen di pertapan teh aya malati sanajan Bang Bara loba jameran tapi teu acan aya hiji Bang Bara anu tiasa menangkeun kana ieu malati anu aya di pertapan Aswatama putra Narasidorna anu kiwari nuju kaedanan tur kabung bulengan ku ieu Dewi Nilaningrum atuh hariwang ieu dorna kaputra lajeng wae lumampas sejanjangakeun sabda panglamar ka ieu pertapan atuh maklum hiji guru Kurawa Pandawa seueur anu nyumbangkeun kalayan ngiring restu ka Aswatama pikeun ngalih tina alam lalagasan kana alam rimitan kiwari parantos nyaketan ka ieu pertapan merbayaksa dina luhur cadas anu ngampar nyaeta sejak ngalamar ka ieu sang panita kempal heula ngareureukkeun tina kacape lumampa tina gendingane pun waladan tama anaki mudah-mudahan singa jodoh kasep mudah-mudahan oge kasadayana para Kurawa aya urang ngareureukkeun heula sampai lumampa Nilaningrum cing tiasa kajodohkeun ka Akang Nu jigana wae lamun teu laksana teh dina harti bakal kabumbulengan Akang teh kajen pae ngajampana bugang paribasana mun teh mah teu bisa laksana Nu mugia cing laluntur kolbu jajab ka kaula inggih saya wikata Kalau kerja jalan kaya
tiasa kajerokeun. Mudah-mudahan. Mudah-mudahan. Kabar. Jadi masing taringting masing emut berang penting badai kajong nanti salira kena dijari Upat sing lompat ka batu kelakuan udah jujur Mudah-mudahan sing tiasa kajodokeun ka eta putrinya. Mudah-mudahan teu dibikeun awewena paok wae galikeun. Ya. Kahayang temake dasar ngalawan hukum agama nu kitu asup sasar Didoakeun mudah-mudahan eta putri teh tiasa ngajodoh ka saliranya. Ya. Doana we. Doana teh tadi ya. Sugane atuh. Ai disumbang mah teh sararea. Nya. Kabuli hatena urang dia ya mudah-mudahan. Cari. Bener. kurang garma
Anggara nempo wing awewena jika kumaha teh nepi ka gegerepekan gitu pokona mah geulis we nah di urang nu geulis nya da kumaha tuh hate ngaranna ge hate dipangpalerkeun ge hese tapi deui mangga urang sami-sami rojong dina dinten ieu urang parantos ampir dugi kaita pertapan urang sami-sami lamar lamun heueuh geulis eta budakna ya kena indungna mah kuing boga kene salaki mun blegug teungeulan salakina sekarang rumpul saudara parantos pamali sak jurik kawas lain ka kolot cek aing ge aduh ari ama ngiga saha ngiga Pak Haji Dendi jadi teu sangka ting dikukuti lelemut dakot-dakot di zaman bolon boga anakan hiji-hijina ayeuna boga maksud hayang laki rabi nuhun kasep amat teh sabenerna mah hayang boga incu hayang nungtun incu pantes jika pasar jika mana-mana boga ngadu domba teh meureunnan ditungtun ku incu hak didoakeun kasep pangna ama ayeuna hidup boga pamajikan teh amat teh kuat di baheula amat teh hayang geura nimang lauk incu aya heuh itu sabab naon meureun moal buntu turunan teh kasep nyuhunkeun pangrojong teh sadayana tenang ya beres Ular
Samya merbayaksa bayaksa setengah ki marga setengah ki marga Jayawi kata Citra Yuda Citra Soma Citraksi Jajab Aswatama Dorna anus jangga lamar kaeta pertapan Banyukan sana Unirahangan Dika ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan pun mang kana naon rupiah jasa sadayana anak anu gede anu leutik margi dina waktu ayeuna mang teh pangrojong ti sadayana siswa Kurawa Pandawa anu parantos nyumangkeun nyaeta kapunana kaya nih Mas Becis kumarin sing hinten Jumatan angean sareng sajabina tanaga emutan harta harti dugi ka dikerahkeun kapun anak sasatna bade pindah tina alam lalagasan kana alam primitan sejak ngalamar ka eta putri anu kakasih lila ningru Banyukan sana Banyukan sana begituna sakedap deui urang bade dugi ka eta pertapan mudah-mudahan punana Aswatama tiasa ngajodoh ka eta putri anu kakasih Dewi Nilaningru kalayan teu sakedik murid-murid mang anu dina waktu saena sanajan teu ngiring oge ngiring restu di antawisna Pak Haji Hapo ti Cikone Ujang Risman ti Sangkan Mantri Baran atanapi Mantri Wuhu Pak Haji Nan, Pak Haji Dedi, Pak Oman Batu, Pak Lurah di ujung Berung, Pak Ade Dharma Pak Haji, Sadayana Salumping, Momo Bapak Lurah Tegaluar, yakin tersaeutik anu kantos dina waktos ayeuna. Tenang tam naon sabab hidup teh loba dulur seur nu ngarojo marukana meureun wibawa dorna teu nepi ka kieu angin-anginan padahal para ratu mika yungyun para menak mika serap kolot ngeseo budak era deungeun-deungeun mika deudeuh jelas hah kuper teuing mang teh hirup teh tayina atuh sadayana nuhun urang parantos pepesang kang lajengkeun nyaeta dedeuheus ka sang panita tangtuna oge meureun kudu sarereungit urang teh urang mani heula kabeneran tu dilaneuh aya cai anu herang ngagenyas urang mararani heula ngan anu sapalih ngajagi urang sami-sami dedeuheus ka eta sang panita Aswatama anaking jimat awaking basama mulung tanyung rebun-rebun ya wayahna eta minyak anu menang nyampean tadi semrotkeun kana kelek
udud anu tilu batang tadi anu ngahajak wama di jampean wayahna di mana-mana nincak buruanana seungeut anu ti Pak Haji apa mantok eta teh anu sabatang mati ama tanu dua batang mati Pak Haji Mustafa jeung ti Pak Haji Ade Dharma we teh wayahna wadahan tuh tah pake tak banget sugan jeung sugan dijabah kepoh kaunga madhab sakenyot kepohkeun ke belah kidul sakenyot kepohkeun ke belah wetan tulis sesep sabare sakenyot deui kepohkeun ke belah kidul kakaler mentong nya tak itu nu penting medina waktu ayeuna laksanakeun mangga ya urang ngahajat dongkapan eta sang panita Kurawa parantos neraskeun deui lumampah sabadana beberes nyaeta nepang sapandita sesepuh pertap Banyugasana kasarios ieu sang putri Dewi Nilaningrum nuju amengan di Patamanan bibi man ulan ya adieu bibi memang ku kagelisanana ieu sang putri kemang-kemang ngadak-ngadak halalegar saupamana dicebor ku ayana ieu putri amengan di Patamanan kalayan ieu manuk gede manuk leutik ngadadak ngeureun kagiatanana nyarareng sele dina dahan istuning resep netep seukeut kanu geulis Dewi Nilaningrum bari jeung nyamuang sapakarangan singit kastori angin-anginan cahaya gilang gumilang nurasa ya sesekar ningwang nurasa ya sekar ningwang cahaya gilang gumilang gilang gumilang murad cahaya sesekar ningwang cahaya gilang gumilang sengit kastori angin-anginan kastori angin-anginan ya bibi mah ulan nen nuhun bibi upami teu aya bibi kaula teh keung hirup teh bibi euy dedeu nya kitu teh nen hari bibi mah nen ka mana bae oge mangga da puguhnya kitu nen teh tinggal alit ku bibi teh bibi mah nen sanaos duwi kapati oge moal tebih ti bibi upami ieu mah nen kagungan caroge bibi mangiring we moal lesotin nen nuhun bibi angin wayahna bibi ulah sasauran kaula boga salaki kaula teh can aya maksud
dak kitu geuning neng mah meuni seueur pameget anu sakit hati teu kirang-kirang apan ieu pameget anu sararumping ka dieu bujang hinga jajakap bujang hinga nonoman geuning aki-aki oge meuni cing karelet nya bener gitu bener omo palurah tengah luar meuni ningali nen teh meuni aduh meuni kumerot seueur acting meuni cumeplak sana hayang bibi kumaha Haji Ade Darma alayan kaula teh boga cita-cita pati-pati boga salaki ge hayang ka manusa amin deuneu nya leres atuh nen piraku kedah ka ucing piraku ka ucing untuk Kang Gambang piraku kedah ka sato da puguh kedah ka manusa laras bibi maksudna ka manusa teh manusa kumaha neng teh bibi ulan ari ngaran-ngaran manusa mah anu ngabogaan pancen tinu kawasa pikeun ngabdi ka anjeunna di mana-mana kaula boga salaki kanu ngabdi salilana ibadah ka anjeunna moal leupas tina pitulungna beureun kaula teh salamina teu leupas tina pitulung pangeran aya ngaran-ngaran kaula boga salaki ka manusa mah laras sumuhun nen sumuhun moal jauh jeung wiwaha manusa nu nyatria ngadeksa cekna nila saplasna nya cek nyana lain cek lainna segala make wiwaha oh nya tak kitu ai milik menak tara kapalang ai bibi manen bibi ieu mah pangalaman bibi kumaha bibi pengalaman anu kaalaman ku bibi baheula keur umur atanapi keur dikandung 7 bulan ku indung dikawit tah leres ieu mah sejarah bibi sejarah keur dikandung 7 bulan ku indung terus ditinggalkeun maot kudu jadi bapak bayangkeun ku nen geletuk bapak pupus bari jeung hirup heureutpakeun pungsat pahan indung bapak teh dia keueuh ragap daya teh ieu keueuh ragap teu aya jauh ka sindung kalapa hirup ku panyukup gede ku pamere indung bapak teh dilahirkeun umur 2 tahun kadunya geletuk indung maot dek teu prihatin kumaha bibi cobi yatim piatu nungul pinang atuh kitu yatim piatu nungul pinang bibi teh teu kawatir ku tetangga eueuh nu ngurusnya kapaksa apruk-aprukan nepi ka jadi pengamen jalanan unggah parapatan ai lampu merah kakara menang duit sapeser sagoweng nya biasa nyen manyangkeun hirup teh nepi ka turu belimun ditiiran dijieun kecerek unggah supir eureun teh pan dina lampu merah teh pan bari ngalagu mobil butut buatan baheula menang duit lain menang duit kalah dibabuk pan ku supir da puguh ka siniran da mobilna butut balik kalemur bibi teh marukana teh umur 8 tahun aya nu merkosa di kebon jagong nyepira ku tukang ojek teuing da mamawa arit keur ngarit meureun teuing mun kitu nya obat teuing bibinya teuing ceuk bibi oge nasib bibi mah umur 15 tahun sapeting teh kulimaan nya untung teu sae keuyeupun malah beh dieunakeun mah beuki kolot mah jadi tibalik jadi bibi nu sok merkosa da eta ieu atuh da eueuh nu merkosa 3 poe teh nepi ka jangar teh geuning kana hulu teh heeh kumayeuna teh tak ayeuna teh bibi teh keur jangar ieu teh marongana paengan Pak Haji Endang keur kusakrat tae nen nasib bibi mah ulah kasorang ku nen mah keur sabibieun
kunyang sarana tekanan ekonomi bibi mana pika tekan digawe ke Saudi Arabia jadi TKW benar sesemet bibi benar sesemet bibi hayang boga rezeki teh nepi ka kitu teu pira eta teh hayang kabeurit pelenis hayang ngasaan digengge maksudna mah hayang acting cara batur hayang kabeuli HP kabeuli bibi kabeuli ngan didinya di Cipatat anu ngagarantung teh nu bodas teh geuning sampeu eta basales HP atuh tape gitu di Arab teh sugan teh ieu jelema teh saroleh kabeh geuning aya we nu kurang ajarna aya wae nya kumaha talalakon di Arabia teh boga dunungan teh guru SD kasep garwana teteh can gaduh putra anjing-anjing angkat tinggal salakina di imah teh ai bibi keur ngepel we kitu tah ngahaja jiga noleka tarasaan teh salakina oge nya carogena teh tos angkat boro bibi teh da ditu mah kudu dijilbab ya kudu dicadar abari noleka ai eta teh kotor dadakan bibi teh ku bibi teh dempel bari jeung boleklak ping-ping kemana karep sangeunahna si horeng aya nu nyawangkeun dunungan pameget cacan angkat meureun kabita nempo ping-ping bibi bolo bari yo gabrung teh ti tukang ngabekem atuh dipangku bibi dipangku dibawa ke tempat tidur bolo bari curugna teh dikana biwirkeun maksudna mah ulah cekcok dirangsadan tah baju bibi tak kudunungan pameget lain mun urang enta tulu ngajerit nah ka atuh lain menta tulu ngajerit menta tulung ka saha di lemur batur dawuh nu wawuh ngajerit oge kalah beak tanaga meni jempe we da puguh genah ongkoh ceuk bibi oge heuh isukna kalah nawaran tuh deui isukna ditawaran deui ku bibi teh ada perkosa deui apa urut cingiri ongko pamerena gede kamangeuna berkesan bibi mah diperkosa ku urang Arab inget wae nepi ka ayeuna tah neng sarua jeung si Dedi Agil marukana naha naon bibi jelema jangkung gede maklum bulu dada teh pinuh atuh waduh karemet awas make helm godeg teh ka dieu tah tuh kaproko bobogaanana wah suka si Benjang spektakuler sama si Benjang we nya kitu nyampanya jeung eta gerakanana neng teu sangka urang Arab gerakan kumaha anu sok disaurkeun ku Pak Haji Apo di dieu mah jeung aya gerakan ajul gedang teh aya di ditu aya gerakan entep senok kapal miring santok bogo recek marmo bangkong sapintrong recek marmo lele ngajeng jehe karecek marmot teu eleh deet dilawan tak ku bibi ku gereyem nilem ngajengkang tak kitu mah kerenyem di lembi marukana gereyem nilem dikombinasikeun jeung santok bogo waduh neng ngaburileng nah bibi menaker pisan jorang teh sanes ieu mah pangalaman nu ka nepi ka kitu tah pangalaman bibi ku hirup-hirup geuna ku hirup hayang senang hayang senang hayang boga rezeki tah ulah ka sorang ku nen mageulis bageur sabibieun silaka doraka na bibi manda ngadoa ka pangeran teh Gusti nyangakeun abdi panggebruskeun ka neraka jahanam rumaos hirup teh ngancrut eueuh da dasar agama tak neng mah aya benar polos pisan di sini mah tadina mah disebut oge bibi mah sampah masyarakat ye ka Cikoneng ngaliwat bibi mah sedih rek ka pasar tuh teh sedih singara rewos eueuh nu nanya tah kaum ibu teh ka bibi naon sababna da nya kitu meureun apal kana kalakuan bibi nyebut oge geuning
ngaliwat bibi teh moro kana cingkar cewis ta urang Cikoneng pajarkeun teh tuh cenah tingali si hamur kanyut ngaliwat nyebut naon ge hamur kanyut da eta meureun salakina dume salakina geus ngasaan bibi apa uninga neng Bandar Doma Dayat mimiti diperkosa teh ku eta Masuk di beja-beja gitu. marokana aduh ampun bibi ulah kasorang kunen manen ulah dumeh bogoh kalalaki teh ulah dumeh gede pamerekna der kahormatan dibikeun saacana ngaliwatan hukum tikah naudzubillah summa naudzubillah neng kadek neng kene ku bibi sila kadorakana mah neng mah entong kamu gadis-gadis urang Cikoneng mah cing saroleha atuh ka ABG lalaki nantong mah kejeng merkosa hayang mah kawin heula we lah era bisi abus kana buser Bisi asup kana patroma nama baik kampung jadi tercemar teh kitu teh marukana teh bisi asup kana buset kayak buser aya jelema begang-begang datang ka imah bibi lungak-longok ka pipir manawi aya nu ngisah doma saha si kacai bibi keur ngisikan ti tukang nangkod tak ka bibi nya ajar ketenan moal lila cenah kitu hampura bibi maneng kuneng ulah kasorang nu kitu patut era inung bapak bakal kaganggu bakal wiwirang di kolong catang upami ngadangu anu jadi anak benang kahormatanana saat sana ngaliwatan hukum tikah neng kadek sing hati-hati bakal jadi sabiwir hiji tah awewe mah seeng kaleng awewe mah masih cara lalaki seeng tamaga loba pepotongan bibi teh di antaranya tadi Cikoneng aya anu lega tarang buleut gini